الله بعلومه كل شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اغفر لنا ولوالدينا آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi allafa baina qulubina fa asbahna bi ni'matihi ikhwana. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du wa ba'da tahiyyah. Wa qad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Wa ilahukum ilahu wahid ila akhiril ayat. Para ibu, para bapak, jamaah sadayana nu kusim kuring dipihormat, pembil khusus pangarsa pengasuh Majelis Ta'lim Darul Istiqomah sekeluarga nu kusim kuring dipihormat, bapak-bapak, ibu-ibu sadayana hormat tinggi abdi. Syukur alhamdulillah dina kesempatan wengi ayeuna urang biasa ngalaksanakeun kegiatan rutinitas pangrupi taklim sareng zikiran anu mudah-mudahan orang sadayana singkeun barokah ti Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu, dipayun menjelaskan tentang penyesalan yang tidak disertai dengan amal, maka penyesalan itu adalah palsu. Dan termasuk orang yang teu ngarti karena sabener-benerna Allah masihan isyarat ka eta si jalmi. Dalam urusan manusia dina tahapan-tahapan tertentu atau makom-makom tertentu aya anu sok disebut musyahadah, aya anu sok disebut mukasyafah, aya anu disebut inkisyaf. Itu adalah makom-makom yang paling tinggi. Tentunya kalau musyahadah itu berdasarkan perpaduan antara keilmuan atau akliyahnya bersama dengan kejernihan pandangan atena, maka bisa musyahadah. Sedangkan mukasyafah awas entong kaliru sareng musofahah. Wah jalna eta mah hebat tingkatna naon sih geus musofahah. Sasalaman we ka mana-mana. Musyahadah mukasyafah. Terbuka hijab dari pandangan hatena. Sedangkan derajat yang paling tinggi adalah inkisyaf, berarti tos terbuka secara ruh. Nah, musyahadah dan mukasyafah itu masih di dalam alam mulk atau alam jabarut. Sedangkan inkisyaf sudah masuk ke dalam alam lahir. Supados lebih terang ayo orang sami-sami dibahas halaman 60
tilukna. Bismillahirrahmanirrahim. Mal-arifu, tidak termasuk orang yang makrifat. Mal-arifu teka asub jalmi makrifat. Man eta ida asyara nalikana masihan isyarah Allah kasih jalmi ila syai'in kana hiji perkara min asraril haqqi tina rahasiana Allah. Wajada maka manggihan si jalma al-haqqo kana hak eta akroba leuwih deukeut ilaihi ka si jalma min isyaratihi katimbang isyaratna Allah. Bukan termasuk orang yang arif billah, makrifat kepada Allah, nalikana eta si jalmi dipasihan isyarah ku Allah, malah manehanana manggihan bener ieu teh isyarat teh ti Allah eta nama, tetapi itu lebih kepada cenderung kepada dirinya sendiri. Bukan termasuk orang yang makrifat ketika diberi isyarat oleh Allah, ya, oleh Allah dia lebih dominan kepada dirinya sendiri, bukan kepada isyaratnya, ya, bukan kepada isyaratnya. Ini juga masih termasuk rada halus gitu ya, rada halus. Contoh dia, ketika kita diberikan keistimewaan, itu sebetulnya kan isyarat dari Allah, ya. Ketika kita diberikan keistimewaan, ya Allah hari ini kita kok dapat untungnya banyak. Lain doa contoh, meni nafsu bisa kan amin. Con. Hari ini kok dapat untungnya banyak sekali. Padahal dari pagi cuma begini saja, beda jeung kamari. Nah itu Allah sedang memberikan isyarat. Allah sedang memberikan isyarat kepada kita. Tetapi kita lebih cenderung kepada pribadinya. Oh, orang kerputing, orang teh maca ieu. Ya. Meureun urang teh kamar itu meureun sodako kieu ayeuna diganti. Ya. Jadi lebih cenderung kepada dirinya. Nah ini belum termasuk orang yang arif billah. Ya, orang yang belum kenal sama Allah. Ya. Karena lebih cenderung kepada dirinya sendiri. Waduh, orang lamun teu boga babacaan sigana cilaka. Ya kan? Jadi lebih cenderung kepada orang, ya. Itu bukan orang yang arif. Wajada al-haqqa aqrabu ilaihi min isyaratihi. Bi ankana ba menunjukkan litasawur sebagai gambaran. Bi ankana kalawan nyenta ono iku hadir ma'ahu sartane si wong lam yaghib ma'ahu sartane Allah lam yaghib maka ora sirna anhu saking si wong bal huwa bahkan utawi si wong
iku mulahadhu eta ngalirikna si jalma fi hali isyaratihi dina tingkana isyaratna eta si jalma wa aqrabu jeung leuwih deukeut ilaihi ka Allah minha tinimbang kana wa aqraba jeung leuwih parek ilaihi wa aqraba lan leuwih deukeut Allah ilaihi ka eta si jalma minha tina isyarat. Bahada maka ari ieu bisa si jalma eta laisa biarifin bukan termasuk orang yang makrifat hakikatan secara hakikat. Eta gambaranana lamun tumiba ka eta si jalma ada satu isyarat ya padahal Allah teh leuwih deukeut tetapi orang tersebut lebih cenderung kepada dirinya sendiri maka termasuk bukan orang yang makrifat secara hakikat. Ibu bapak yang kami hormati, bilih zaman ayeuna mah sok seueur penyelewengan dina pemahaman secara hakikat. Mang Adang sok negaskeun orang hakikat tanpa syariat eta zindik ya nu kawas kitu sanajan hebat sanajan pinter sanajan luar biasa sanes tuturkeun bahkan entong dituturkeun lamun teu make syariat. Syariat tanpa hakikat. Syariat itu raga, hakikat itu ruh. Ya. Syariat itu raga artinya yang nampak, yang dohir. Sedangkan hakikat itu adalah yang tidak nampak. Maka perlu jalmi anu ngalakukeun kana syariat maka harus paham terhadap sebuah hakikat, bahkan harus melakukan sebuah hakikat sebab hakikat itu nyawa. Banyak orang yang beramal melakukan segala sesuatu tanpa adanya sebuah hakikat berarti cuman ragana doang. Salat syariat tah hakikat. Syariat sebab nampak. Ya, sebab nampak. Ada pemahaman-pemahaman zaman ayeuna bahwa tasawuf itu tidak ada sebab Rasulullah tidak mengajarkan tasawuf. Banyak yang kita kaji, banyak anu urang digarap, tetapi pada zaman Rasulullah teu aya. Contoh ilmu shorof, ilmu nahwu, ya, tajwid, makharijul huruf. Kenapa? Sebab pada kurun mereka belum ada kajian-kajian secara tertentu, tetapi kajiannya secara global. Mual manggihan urang dina Al-Quran bab niat. Niat sholat kumaha? Mual ayat. Ya. Ngan cukup diperlengkap oleh Rasulullah sebuah hadisnya, sallu kama ra'aitumuni usolli. Lihatlah kalian kepadaku ketika aku melakukan sholat. Piwarang ningali sebab katingali.
Coba sahabat mana anu ningali karena niatnya Rasul? Ayat tuh. Ya kan? Karena niat itu urusan hati. Ya kan? Berarti ketika kita melakukan amal atau syariat, maka perlu juga kita melakukan secara hakikat. Hakikatnya tidak kelihatan. Tadi ibu-ibu pengawasan supaya memahami tentang hakikatnya. Lamun bapak gaduh balik teh amben. Nah di handapun amben aya naon? Aya kolong, ketolongan. Aya longan, kolong. Tapi lamun ambena dicanda, longana aya. Aya teh aya longana. Cenah aya longan. Ya kan? Tah hakikat nalongan teh amben. Ya. Dalam mun diangkat ambena moal aya longan. Ya, moal aya longan. Bapak-bapak, ibu-ibu yang kami hormati, jadi lamun orang melakukan syariat tanpa hakikat, maka seperti raga yang tidak bernyawa. Ya, yang tidak bernyawa. Langsung. Ya. Laisa bi'arifin haqiqatan libaqaihi, karena langgengna atau tetepna si jalmi ma'a nafsihi, bersama atau sartana jiwana si jalma, li'annahu, karena sa'nya si jalma hina idin, ketika posisi demikian, eta mulahadon, tetap melirik pada dirinya, anna hunaka, sa'nya nyana eta isyarat, eta musyiron, nya eta ayana isyarat, wa musyiron alaihi, jeung aya anu diisyaratan, wa musyaron bihi, jeung perkara anu diisyarahan. Anu masihan isyarahna saha, musyar alehnya siapa? Tetap pada dasarnya itu musyar alehnya itu adalah Allah. Ya. Lamun urang cilaka, eta isyarat di Allah sanes. Dagang rugi, isyarat di Allah sanes. Isyarat di Allah, urang anu diisyaratanana, dagangna anu di isyarahana. Dagangna teu aya, dagangna mah beak, duitna eueuh. Mere isyarat ka urang. Ya kan? Cara anu mere isyaratna Allah. Kita lebih cenderung kepada rugi atau lebih cenderung kepada urangna, atau orang cenderung langsung ke Allah? Lolobana urangna kana rugi. Nah, orang yang demikian itu orang yang belum mengenal Allah. Ya, hesek. Ya, hesek. Wa madama selagina eta yata'aqqalu, mikir-mikir si jalma, annawu satuna si jalma eta musyirun,
anu ngaisyarahan. Eta otakna berpikir. Ya. Aya dina pemikiranana bahwa jalmi itu sendiri kamilah yang memberikan isyarat. Padahal Gusti Allah. Ya. Eta si jalmi masyaallah geus payah pisan. Ngan urang mah jadi sebab we gitu. Syariat we di urang eta cager. Tak ngomong urangan seberapa kali? Hah? Masya Allah, eta ilmu disyariatkan ku urang. Ya syariat nama ti urang. Tapi yang ngomong hakikat rada saeutik. Tapi lebih cenderung kepada nyagerkeun jalmi lewat cai sebagai media. Nah, itunya. Terus cager eta teh isyarah kemuliaan Allah. Nah isyarahkeun ka urang. Ngan di aku eta isyarah teh. Tetep milik Allah. Lamun masih lamun teu ka urang mah duka kan. Tewas. Tewas. Nah isyarah wa madama bitaqi wa madama yata'aqqalu annahu musyirun wal haqqu jeung ari anu bener eta musyaron iku musyaron wal haqqu musyaron alaihi. Wal haqqu utawi kang bener iku musyarun awe isyarat ilaihi kadue hak wadzalika. Jadi yang benarnya itu, yang hebat, yang baiknya itu, yang benarnya itu adalah Allah lah yang memberikan isyarat. Ya, Allah lah yang memberikan isyarat. Wadzalika jeung ari anu kitu eta al kalamu sebuah ucapan allati yasduru yang keluar minhu ti eta si jalma isyarat nya eta isyarat. Mangka eta si jalma ilal an sampai sekarang eta lam yufan maka lam yufna maka moal sirna an nafsihi tina jiwana si jalma. Maka ketika pembicaraannya seperti itu, maka tidak pernah keluar, ya. Karena apa yang dibicarakan itu dirinya belum sirna, masih ada. Jadi sifat egonya ini belum sirna, ya. Besi ayat, besi ayat. Entah hebat tuh, saha heula. Saha. Walam yahruj jeung can kaluar anda iroti hubbi tanawnya. Hah? Walam yahruj jeung can kaluar anda iroti hissihi, belum keluar dari dari putaran perasaannya sendiri, belum mampu mengeluarkan, ada memblunder dari perasaannya sendiri. Dan kami itu setiap saat tos diisarahan ku Allah Subhanahu wa ta'ala man kurang dengarti, ya, can paham, ya. Wal isyaratu jeung ari isyarat eta altofu luwih halus minal ibarati daripada bungkelek, daripada
bentuk. Li'annaha karena saknya isyarat eta imaun sebuah isyarat pakot hale bloko. Isyarat itu luwih halus. Karena saking halus-halusnya hampir tidak kerasa, hampir tidak kelihatan. Kulit mau lima kenceng jadi kendor, isyarat tutup arep apa? Geri waras-waras isyarat. Aja ngomong kita dua dosa apa ya? Ngomong dua dosa, ya Allah, jangan mempertanyakan dosa, jangan mempertanyakan dosa. Kalau saya dihitung dosa, bisa ngabur-ngabur orang kah? Itu. Wal isyaratu altafun minal ibarati. Isyarat itu lebih halus daripada sebuah bentuk. Li'annaha karena isyarat eta imakun tegesna isyarat pakot halen loko. Wa talwihun dan tegesna isyarat la tasrihun anu henteu jelas. Jadi misi bias isyarat itu ya, bias. Jadi kadang-kadang karasa, kadang-kadang karasa. Begitulah ya. La tasrih itu jelas. Itu bungkul itu ayat. Bisa dengan di sebuah perasaan ibu ayah ninggali nu bara main, terang bara main. Bara main musafir. Eta teh musafir teh bahasa ya, naon tukang mlaku narane musafir. Musafir orangnya keur musafir, ieu kabeh urang keur musafir. Ka mana musafirna urang? Menuju Allah. Itu urang teh keur menuju Allah. Ya. Lantak jalmi anu begitu rindu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala ya, begitu rindu dengan Allah. Eta teh ngarep-ngarep iraha urang papanggi jeung Gusti. Ari papanggi jeung Gusti Allah sarta kudu naon heula? Kudu maot heula. Syaratna. Cuma aya papanggi jeung Allah bung bae. Ya bisa. Ya rindu, ya rindu kepada Allah. Wahia jeung ari eta isyara allati yastakmilu anu ngalakokeun kana isyarah saha ahlut thoriqi nyaeta ahli thoriqot. Kadang-kadang zaman ayeuna menerangkan atau nyebutkeun thoriqot teh tabu, hal anu teu meunang dibicarakan. Ketika tidak menang dibicarakan pamali cek jalma baheula, nanti orang akan paham seperti apa. Sebab orang terkadang lebih tergesa-gesa menjustifikasi, menghukumi itunya, wah itu mah aliran sesat, wah itu mah teu beres. Padahal justru itu yang beres, ya. Karena kita tidak paham, ya. Karena kita tidak paham, artinya yang tidak sesuai dengan kita,
menghukumi bahwa itu adalah salah. Ahli thariqat. Ahli thariqat. Apa thariqat itu? Bisa diartikan jalan, ya, bisa diartikan madhab, ya, yang disebut thariqah, jalan. Dina ilmu fikih mah madhab. Madhab teh sami jalan, ya. Kenarana jarana tasawuf, maka harus ada sebuah pembedaan, sebab ruangannya pun berbeda, ya, berbeda. Fikih dengan tasawuf. Ayat itu zaman baheula tadi kembali zaman baheula zaman Kangjeng Nabi ayat tasawuf teh. Nah, para ulama berbeda-beda pendapat tentang mengartikulasikan tentang tasawuf, ya, tasawuf. Aya anu ngartikeun bulu domba, aya anu ngartikeun bersih, ya, itu pengertian tasawuf. Jadi asal katanya dari apa? Apa sofa atau sofun atau sofa, ya, tergantung mendefinisikan asal katanya. Dan itu, jadi thariqat itu adalah jalan. Nah, jalan itu ada sebuah metode. Bagaimana supaya kita cepat jalannya, supaya itu ada metode, ada cara. Reka Jakarta supaya cepat naik naon? Naik kendaraan. Kendaraan itu macam-macam, aya sepeda, aya ojek, aya kereta, aya mobil, aya pesawat dan pesawat HP, pesawat. Nah, metode itu anu sok disebut dengan salik, ya, disebut dengan salik atau suluk. Itu adalah metode supaya lebih cepat. Lebih cepat naon? Lebih cepat kepada ma'rifatullah. Ya. Aina belajar salik, belajar suluk. Ayat salik, ayat mujahadah. Itu adalah metodenya, ya, metodenya supaya lebih cepat. Cuman ya harus ditopang oleh ilmu pengetahuan. Mobilna halus, pesawatna halus, ari supirna gering, wah, malah mundur, ya. Itu adalah metode supaya lebih cepat di dalam melakukan thariqah. Jadi macam-macam, ya, macam-macam. Alatna naon atuh? Kalimat thayyibah. La ilaha illallah. Di TKN itu ada hitungan 165 pengundungnya. 160. Eta 165 teh tilu, baru 3. Ya. Baru. Makanya dina tali sok dibiasakan diawali ku 3 kali heula. Ya. La ilaha illallah bareng tak 3 kali.
Hiji eta teh dalam rangka talqinan. Di papataan. Ya. La ilaha illallah sampai habis napasna. Bareng ieu jamana barenge kabeh. Rampek kabeh. La ilaha illallah sampai jam. Nah itu alatnya, kendaraannya. La ilaha illallah. Ujung-ujungna kaditu. Nah, belajar eta teh takhalluk billah, punya akhlak ka Allah eta. Ya, wiridan tahlil itu boga akhlak ka Allah mah. Non atuh tujuanana thariqat teh lamun teu gaduh akhlak. Da ayeuna mah takhalluk. Ning Gusti Allah. Ya. Akhlak, mantap akhlak itu lebih luas dibandingkan dengan etika, dengan adab. Ya. Dengan adab. Adab mah ikut di dalam tradisi, masuk di dalam tradisi atau kebiasaan atau budaya itu nama masuk di dalam kategori adab. Tetapi akhlak itu ada lebih luas. Hubungan manusia dengan manusia, hubungan manusia dengan alam, hubungan manusia dengan Allah. Orang yang alam teh kudu berakhlak. Naon dasarna? Zaharul fasad barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Telah nampak ya, kehancuran di daratan dan di lautan itu karena olah jari tangan manusia, luruh yang memberi keuntungan dieksploitasi. Ya. Ayeuna leangan belut di sawah teh ya diracunan we unggal poe eta belut. Nage pundung. Ya. Belut nage pundung. Kadang-kadang ya zaman ayeuna siklusnya itu dibunuh. Sehingga alam itu sudah tidak stabil karena tadi terlalu mengeksploitasi non alam ya, terlalu begitu. Nah akhlaknya pada akhirnya melakukan thariqat itu adalah takhalluk billah, boga akhlak ka Gusti Allah ya. Lamun urang geus boga akhlak ka Gusti Allah berarti hebat luar biasa. Boleh DP sebab Allah Qarib, Allah Alim, ya kan? Allah Maha Dekat, Allah Maha mengetahui. Tidak satu detik pun kita terlepas dari pandangan Allah. Duh, era teuing beureun. Ya, kudu boga rasa era ka Gusti ngentong eraan. Era-eraan. Fima bainahum inda dzikrihim, nalikana dzikirna eta ahli thariqat. Lima maring perkara yaftahu anu bisa ngabuka sapa Allah bihi kalawan iku, bihi kalawan fima bihi kalawan ma alaihim ikut tetep kadue wong ahli thariqat minal asrori tina macam-macam sir atau hidiyati anu bangsa tauhid, anu bangsa ijen.
Li ahli thariqah yang sudah luar biasa ketika zikirnya itu sudah mampu membuka kuncinya. Ya. Tadi oke di ibu diterangkan ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Jalmi anu beriman uzkurullah, zikirlah kepada Allah, zikron katsira, zikir kalawan anu seueur. Seueur di dieu lain hitungan. Ya, bukan hitungan 10, 20, 30, 40, 50 bener 10. Urang mah geus loba pikiran genep 10. Ih, tetangga urang mah sampai 100. Berarti mah masih saeutik. Ya, kalau pakai hitung. Tetangga 100 buku tetangga belah itu ngaguru urang mah sampai 12.000. Coba nu 100 saeutik teh. Saeutik. Ya ayo di situ sampai 100.000, 12.000 masih eleh Bu. Jadi dzikron kasiron itu bukan karena hitungannya banyak hitungannya, bukan. Ya. Dina tafsir, tadi dibacakan, dzikron kasiron itu adalah orang yang mampu seluruh anggota badannya itu adalah berzikir. Itu baru dzikron kasiro. Ayo masih kubahamna doang mah. Sanajan urang menang 1.000, sanajan urang menang 12.000 umpamana, baru dengan mulutnya saja itu baru sedikit, illa qalil. Kecuali sedikit. Jadi kumaha tuh carana supaya zikir teh seluruh anggota badan urang jadi zikir. Maka ada pos-pos yang harus kita lalui. Ya. Pertama harus melalui mulut. Lakukan syariat kita dengan mengucapkan zikir pada Allah melalui menggerakkan mulut. Di mulut teh aya bibir, di bibir teh aya 2 di handap jeung di duhur, dan di handap kabeh gitu. Luhur handap diucapkan. Sebab al-lisanu thariqun ilal qalbi atau wasilun ilal qalbi. Lisan itu adalah jalan untuk menembus karena hati. Ketika lisan orang mengucapkan kalimat-kalimat, maka salurkan kepada hati. Nah, dari hati orang salurkan lagi kepada ruh. Kepada ruh. Maka ketika ruh kita jalan, ruh kita hidup, ruh kita bisa berzikir, maka otomatis seluruh anggota badan orang berzikir. Itulah yang dimaksud dengan zikron kasiro, zikir yang banyak. Maka nungges mampu seperti itu ketika mengucapkan naon wae. Kan dina hadis ayat sing saha jalmina anu mengucapkan subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim, maka lamun ditimbang eta ganjaran pahalana maca subhanallah ieu leuwih berat dibandingkan beratna dunia ieu. Etangan hi kecil. Kolongo lamun meunang 10.000. Eta zikirna
Wis bener. Birruh. Nangge? Ruh. Ruhna dibuka, kuncinya dibuka. Kabeh menyalur. Seperti anu dicicengkot. PDAM ketika kerannya maka seluruh margasari gunang cair. Begitupun roh kita. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Rabbana ma khalaqta hadza batila faqina 'adzaban nar. Alladzina yadhkuruna qiyaman bari nangtung wa qu'udan jeung bari diiku wa 'ala junubihim jeung bari sare. Orang yang sudah mampu seperti itu maka seluruhnya teker calik, teker nangtung, teker sar, semuanya berzikir. Itu yang dimaksud dengan dzikron katsira, zikir yang banyak. Kumaha atuh mangadang supaya ruh urang teh jalan. Ruhul a'mal al-ikhlas. Ruhna amal teh nyaeta dengan ikhlas. Maka supaya ruh urang jalan, ruh urang hidup, ruh urang terbuka, maka lakukan setiap amal itu dengan keikhlasan. Nah, ini sedang membuka, menjalankan ruh dengan ikhlas. Hasil ikhlas tergantung orang. Bisa disebut gampang, bisa. Bisa disebut hese, bisa. Anu sok biasa latihan, insya Allah bisa. Lamun sok tara latihan, ya hese. Nu bisa soten anu sok. Gambaranana anu sok latihan. Kadang-kadang naik sepeda ke latihan, kadang-kadang nabrak, kadang-kadang lampu, kadang-kadang dijalikeun sebab anu keur latihan. Ketika kita melatih itu maka wajar ketika kita itu ada kesalahan sebab orang kerlatihan. Mantapna nu kawas kitu mutlak harus punya guru. Sebab lamun tijalikeun teh aya dukuna diurut. Ya kan? Kudu boga guru. Teu boga guru ya salah. Ya, engke timbulna teh tina nafsuna sorangan. Jadi belajar thariqah teh lain belajar hayang bisa ieu, hayang bisa itu, sebab tujuan berthariqah teh nyaeta takhalluq billah, berakhlak pada Allah, ya. Minal asrarit tauhidiyati wal ulumil laduni, ya. Wal ulumi diniyati jeung ilmu-ilmu keagamaan. Wal mawajidilan pirang-pirang panemu. Wal adwaqi jeung pirang-pirang pangrasa atau perasa. Beda perasaan jeung peranakan ya. Aduh. Dasar sampean morot teh peranakan. Perasaan. Terkadang perasaan tuh bisa diartikan secara insting ya. Bahwa perasaan itu bagian daripada insting. Nah, perasaan itu bagian daripada insting.
ketika orok baru keluar eta seuri nangis. Sugan daya orok keluar wala kadala. Yakin eta parajunan lumpat jengking dan lumpat sebab non ieu teh juri pasti naon nangis ya nangis nalika nangis di papatahan teh ti indungna ku bapakna gendung ujuk-ujuk bisa sugan bapak ngomong hei utun kan kalau nangis ya lamun teu awas ya nangis padahal ayat bapak itu adalah sebuah insting ya, insting manusia instingnya itu bisa berkembang secara evolusi atau secara revolusi. Evolusi adalah perubahan yang lambat, tetapi revolusi adalah perubahan yang cepat. Ada yang statis. Contohnya, manuk manyar lamun nyieun imahna teh tiba heula teh kawas kitu wae. Teu ngarti zaman teknologi. Teu ngarti zaman IT. Zaman canggih. Tiba heula kawas kitu wae. Ya, kawas kitu wae. Nyieun imahna teh insting yang statis tidak berubah. Yes. Jadi zaut itu adalah rasa bagian daripada sebuah insting yang sulit untuk dipelajari. Ya, yang sulit untuk zaut rasa. Al-adwaq rasa. Fal musyiru ila syai'in. Fal musyiru kan harus. Cek mana kurang cakap gitu. Hah? Fal musyiru. Fal musyiru mangka utawi isyarat ila syai'in maring sijine perkara min dalika saking mengkonon anggur supaya gampang. Min dalika saking mengkonon dalika teh isim isyar hari isyaratnya menunjukkan jauh dalik lamun deket mah ada ya dalik jauh lamun panon mendelik ila syai'in min dalika saking mengkonon isyarat al mulahadatu al mulahidu anu ngarilik li isyaratihi kana isyaratna eta zalik. Wa in wajada sanajan manggihan eta si jalmi Allah Ta'ala kadue Allah aqraba ingkang luwih parek ilaihi maring eta si jalmi minha tina isyarah. Gambaran Nabi alam yaqid kalawan yenta ora sirna anu saking Allah fi halil isyarati ing dalam tingkah isyarah ghairu arifin yaitu selain orang paham alat tahqiqi ing atase kenyataan li annahu
Karena sa teman-teman iku si wong iku dewas tafriqoti kalawan sifat-sifat yang berbeda bisyuhudihi dengan kesaksiannya lil aghyari ing dalam seliyane Gusti Allah. Ketika seseorang itu diberikan isyarat oleh Allah, ya, ketika seseorang itu diberikan isyarat kepada Allah, isyaratnya itu tidak mampu dihilangkan. Jadi lebih cenderung kepada isyaratnya. Kalau yang pertama adalah lebih cenderung kepada yang diisyarati, ya, yang diisyarat itu kitanya, ya. Dan ada lagi orang yang lebih cenderung kepada isyaratnya. Contoh aja, gering, anu di pikirannya gerina baik, gerina. Padahal isyaratnya etate lain gerina, kanu gerina. Paham tak? Ya? Allah memberikan isyarat lewat gering. Umpamana, ya, ada orang yang lebih cenderung, lebih dekat mengenalnya itu karena gerina. Yang kedua, ya, jadi ada seseorang ketika diberikan isyarat oleh Allah, dia itu lebih cenderung kepada yang diisyaratinya. Ya. Hari nu pertama mah orangnya, iya mah yang diisyarati. Ya. Yang lainnya Allah mah khabar teka tempo. Jadi katempona gerina aing mah pusing naon urusan anu gering. Biak sama, biak hayam, biak etong. Angger wae gering, itu cobaan mergi Allah. Jadi ieu na kana gering. Ya, kana gering na anu dipikiran teh. Lain ka Gusti. Kumaha deui ka Gusti Allah? Saur Allah. Dina hadis kudsina, di mana-mana Allah mencintai seseorang, maka Allah akan senantiasa memberikan ujian-ujian. Oh, berarti kuring teh gering teh keur dipika cinta ku Allah. Berarti jalur kawas itu mah arif bila kenal sareng Gusti. Lain mikirkeun geringna, lain mikirkeun kana isyaratna tadi. Paham tak? Insya Allah gitunya. Balil arifu bahkan utawi wong sing disebut arif hakikatan secara hakikat iku man wong la isyarata kang ora ana isyarat lahu kadwe si wong aiman tegese wong la yashhadu kang ora menyakseni sapa si wong anna lahu sa temen-temen ikut tetep badai wong isyaratun utawi anak isyarat wa in waqa'at sanajan terjadi minhu saking si wong. Kenapa? Lifanaihi karena sirnatnya si jalma, lifanaihi karena sirnatnya si jalma, pi wujudihi ing dalem anane iku si wong. Wanto waihi jeung karena wanto waihi jeung karena dilipetna si jalma bisyuhudihi dina penyaksiana si jalma. Jadi orang yang makrifat billah itu orang yang tidak menyaksikan adanya isyarat daripada Allah walaupun dia terjadi adanya isyarat. Artinya orang yang makrifat billah itu adalah seseorang yang tidak menyaksikan isyarat
yang walaupun isyarat itu terjadi pada dirinya. Kenapa dia tidak menyaksikan isyarat itu? Lipanaihi, karena sudah sirnaknya dirinya. Tenganggap ayah. Ya, tenganggap ayah. Man la yashida isyarat. Wa tawaihi jeung geus dilipat fi syuhudihi ing dalam kesaksiannya, dilempit sehingga tidak mampu kesaksian pada dirinya karena dilempit. Orang lamun mawan duit sok dilempit-lempit bisikannya hoan. Jangan. Kadang-kadang disimpenna lamun laki di lepur peci. Sempilkeun we. Heeh. Eta ciri-cirina jalmi hebat. Jalmi hebat. Bisa ngalempit. Dirinya teh dilempit. Di ngarannya? Ya. Dipercilik. Dipercilik lah. Walaupun itu terjadi isyarat seseorang, lifanaihi fi wujudihi. Ad-dhamiru dhamir. Lidzalika karena mengkonon lidzalikal arifi, karena mengkonon wong arif. Dhamir yang dibaca tadi di atas itu aidnya atau kembalinya kepada orang yang arif. Wafi bimanaan, wafi fi artina an. Jadi fi teh artinya sokoba, ya. Terkadang jadi dorok dan lain sebagainya. Ya. Nama fi. Wayah tamilu tawayah tamilu. Aliwat. Wafi manaan ailipanaihi tegesna karena panak nasi jalma an wujudi nafsihi tina ayana manehana. Jadi tidak merasa ada. Ketika diberikan isyarat pun ternyata tempo, udah ulang lagi dulu, ya kan? Nah ini orang yang arif billah, ya. Dipasihan isyarat ke Allah gering kita rasa gering, ya. Dipasihan bangkrut tengah rasa bangkrut. Di naon di isyarat ya Allah tengah rasa naon, ya. Tengah rasa naon. Diberikan keistimewaan tengah rasa. Sebab sudah menjiwai la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Nah, urang mah apa lapat eta kan belum mampu untuk membuktikan, melakukan. Walaupun kerteboget la haula wala quwata. Reka mana kaditu boga bosna teu henteu rek la haula we. Kakarek. Jadi lamun keur teu boga mantap dipentokeun la haula. Libanai an wujudi nafsi wan tawaihi jeung nalipatna si jalma an syuhudiha kana nyaksirine kana eta nafsa waya tamilu jeung manggon opo auduhu balik iku dhamir lil haqqi kepada hak, tegasnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Tegasna ditafsir innal arifa, sesungguhnya orang yang sudah arif hakikatan secara kenyataan yang benar. Wa etasi arif alladzi ghaba anu gesirna anu gesamar anil isyarati tina isyarat
wal musyir jeung anu diisyaratan, wal musyar bihi jeung anu kawalikna. Anil isyarati tina isyarat, wal musyiri jeung tina non ngaranna nganu isyaratan, wal musyar bihi jeung anu diisyarat. Itu sudah disirnakan, ya, sudah dilenyapkan. Fa idza waqa'at, maka nalikana terjadi opo isyarat, minhu ti eta si jalma opo isyaratun isyarat eta la yashhaduha, maka teu bisa nyaksian karena eta isyarat. Wala yash'uru jeung teu karasa biha kalawan eta isyarat likaunil musyiri karena ayana kang misyarahan, wal musyiri ilaihi jeung anu diisyaratan, hina idin nalikana seperti ini, wa utawi iku hina idin iku Allahu Ta'ala yang eta Gusti. Jadi naon itu anu diisyaratan, anu nganisyarahan. Geus mampu jam'i menyatukan. Ya, geus mampu jam'i menyatukan urang nama eueuh. Ya, urang nama eueuh. Wa huwa Allah Ta'ala li annal arifa, karena setemene wong arif hina idin ing dalam ketika ini fi maqamil jam'i, posisinya dalam maqam kumpul ittihad, ya, menyatu, ittihad. Wa manutawi sopone wong kana kangana sopo si wong kadzalika kaya mengkonon maqamul jam'i, bahwa maka si wong iku ghaibun sirna an ru'yati nafsi saking ningali kana dirina sorangan. Qala maka tos nyarios sopo Asy-Syaikh Yusuf Al-Ajami qaddasallahu sirra, man utawi sopone wong takallama kang ngucap sopo si wong fi maqamil jam'i ing dalam posisina wong wis ittihad, palaisa maka ora ana bimutakallimin kalawan wong kang ngomong. Wa innamal mutakallimu angin pasine utawi kang ngomong iku al-haqqu yaita Allah subhanahu ala lisani abdihi, melalui lisan hambanya Gusti. Wa huwa utawi sing kaya konon qauluhu dawuhane fil khabaril qudsi ing dalam hadis kang bangsa qudsi. Jare Imam Asy-Syaikh Yusuf Al-Ajami, orang yang sudah memposisi maqamil jam'i, maqam jama' bersatu, ketika dia ngomong, ketika dia berbuat, tidak merasa berbuat dan tidak merasa ngomong. Anu ngomong teh saha Allah. Ya, namun geus posisi kawas itu. Ngan kurang tong wani-wani keur nyarekan pamajikan umpamana. Sia kawas kitu teh, geuning aamah. Ya omongan Allah. Henteu. Ya. Sarua ibu-ibu kan. Ngomongin waktu ini, Masya Allah sing A sampai Z. Hari Korea rewel aja rewel, cies ngomongin Gusti Allah. Wah, kalau dasar musrik, dasar. Ya belum makomnya kita berbicara seperti itu, ya. Kayak Siti Jenar. Ada orang yang mencari Siti Jenar, ada Siti, gua ada, nggak ada Siti Jenar. Yang ada siapa Allah. Oh, kenapa wis pana? Wis jam'i ittihad,
manunggaling manunggaling Gusti. Apa yang diberitakan melalui hadis qudsi? Lawan fi ayawawat fi fabi gitu ya. Fabi maka iku kalawan aku yasma'u krungu. Wabilan kalawan aku yabsuru ningali. Wabilan kalawan aku yang tiku bisa ngucap. Nah, berarti anu ningali, anu ngomong, terus anu ngupingkeun eta teh Allah. Ya, eta teh Gusti Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu yang kami hormati, nalikana Allah memberikan wahyu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berasaan dengan al-Zok tadi. Kan ari kalam teh kalam bila harfin bila sautin. Kalam tanpa huruf dan tanpa suara. Lantas bagaimana Rasul itu bisa menerima wahyu? Nanti kaitannya sering dikron kathironya. Nah, ketika Allah memberikan wahyu yang pertama, ikro melalui riyadhahnya Rasulullah masih dihinggapi di dalam alam basyariah, alam kemanusiaan. Sehingga jawabnya ma'ana biqori. Saya tidak bisa membaca. Sebab apa? Yang dibacanya apa? Ya kan? Yang dibacanya apa? Karena tidak ada tulisan, tidak ada suara. Lantas Kanjeng Nabi seperti apa menerima wahyu itu? Maka Rasul menerima wahyunya bukan karena telinga. Lamun Kanjeng Nabi menerima wahyunya melalui telinga, berarti Al-Quran ada suaranya. Menerima wahyu Kanjeng Nabi bukan karena mata, sebab lamun Kanjeng Nabi menerima wahyu dengan kena mata, berarti wahyu itu ada tulisannya. Lantas dengan apa? Kullu badanihi, maka seluruh badannya Rasul itu adalah menerima wahyunya Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab diri Nabi adalah nur min nurillahi, nur dari nurnya Allah. Bantrok artos dan itulah zikron kasih roh. Yang kadang-kadang kan pengetahuan anu awam, ketika Rasul itu menerima wahyu, itu ada seperti tergerincingnya doib, berarti ada suaranya, ya kan? Jadi Kanjeng Nabi menerima itu bukan karena telinga saja, bukan karena mata, tapi seluruh anggota badannya itu nampi karena wahyuna Allah Subhanahu wa ta'ala, karena nur dengan nur. Wa idza sawaitahu nafakhtu min ruhi. Ketika aku sudah sempurnakan bentuknya, maka nafakhtu min ruhi, aku tiupkan melalui ruhku, kata Rasul, kata Allah. Kepada siapa? Kepada ruhnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab sebelum Allah menciptakan langit dan bumi, maka yang pertama yang diciptakan adalah nurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Intaha, tutup pembicaraannya di dalam kitab ini. Keterangan tadi yang disampaikan oleh Imam Syekh Yusuf Al-Ajami, insyaallah yang disambung dengan manusia harus punya dua kekuatan